Duh, keur cuaca alum kieu mah ngeunahna ngopi, komo buatan si Nyai mah geura ieu mah. Duh, teu pisan ieu mah. Nyi, cik pangyanakeun cai nyi. Astagfirullahaladzim nyi, kasalaki teh meuni deleka-deleka teuing. Nah emang cai naon kitu Kang? Cai kopi atuh keur aleung kieu mah keur tiris kieu mah nyota riris. Ah, engke deui atuh lah, meni asa pararegel kieu panangan teh. Emang tos naon atuh tos midamel naon? Kan tadi neuseuh, siga nu sok bantuan wae. Cik ninggal ka dieu pananganna, ku akang urang nyot di panyawatna ieu. Kumaha ayeuna karaosna? Rada mendingan lah ayeuna mah, tapi nah hanya jadi kanu kanan teh. Ka dieu pindah di dieu ku akang urang kenyot deui panyawatna. Ah, kumaha ayeuna karaosna? Terus lah mendingan. Tapi nah hanya asa jadi lalieur ieu teh. Asa kana masta. Karaos. Tapi segala karaos atuh nya. Ieu cik, masakanna dieu ku akang. Barang urang kenyot deui. Terus ah mendingan ayeuna mah. Atos ayeuna mendingan. Mata tong ieu teh tong capek teuing geura. Tapi nah hanya Kang jadi asa sararasa kieu. Anu dada. Nya dada teh aduh. Asa arareungap kieu. Cik dieu ku akang urang kenyot deui panyawatna di dadana geura ieu. Jang, Bulan bah. mana Jang? Ieu, Bah. Oh, di dieu geuningan Jang. Di denge-denge teh Ujang bisa ngubaran, ngubaran sekali kenyot. Ah, di tiasa we bah. Ayo kami kitu mah tuh. Ieu pang ninggalkeun tuh Abah. Kumaha kitu bah? Ieu Jang. Ambeien Jang. Astagfirullahaladzim bah, bah. Kang,